Ya alimu ya fatahu ya alimu ya fatahu ya alim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hormatin priwados pengatur waktu penata acara. Adu parantos pasian waktos kapribados dina ieu kesempatan dina ieu waktos. Hormatin pribados para kiai, para ajengan, para ustaz, para hujat, tokoh masyarakat, tokoh agama. Wabil khusus Syekhuna Al-Muharram guru urang sadayana, pimpinan di lembaga anu mantena hadir di bayan urang sadayana. Mudah-mudahan buka hadiran para kiai, para ajengan, para ustaz, insyaallah jalmi-jalmi soleh sesarengan sareng urang sadaya, mudah-mudahan sadayana sing kacarana soleh, amin. Ya Allah ya Rabbal margina ketika urang babarengan jeung jalma soleh, insyaallah bakal kabawa naon, kabawa soleh. Tapi sabalikna ketika urang babarengan jeung jalma salah, ceuk paribasana urang soleh, angger we bakal dianggap naon, salah. Mudah-mudahan solih-solihat sadayana, amin. Ya Allah ya Rabbal. Oke, hormatin pribados aparatur kepemerintahan di jajaran luhur dugikeun kahandap. Wabil khusus anu aya di ieu desa, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, miwah perangkat-perangkat desa, RT RW sanes kantena anu hadir. Wabil khusus dina kesempatan anu ayeuna, mudah-mudahan urang sami doakeun para kiai, para ajengan, oke disarangan ku para aparatur kepemerintahan sebagai dunungan urang, sebagai pejabat urang, doakeun mudah-mudahan para pejabat-pejabat urang sing dijantenkeun pejabat-pejabat anu soleh, amin. Pejabat-pejabat anu amanah, amin. Pejabat-pejabat anu adil, amin. Pejabat-pejabat menyaaheun karahayatna, pejabat-pejabat anu selalu meniru kana akhlak kepemimpinan manusia mulia utusna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga yakin lamun hiji daerah dipimpin ku pejabat anu soleh, anu adil, anu amanah, anu niru kana akhlak mulia Rasul, eta daerah bakal dijadikeun ku Gusti Allah bagian tina baladatul thayyibatul warabul ghafur, amin. Ya Allah ya Rabbal. Bagaimana pribados segera panitia penyelenggara di kegiatan, wabil khusus keluarga besar pondok pesantren Nurul Huda. Oke, anu parantos sendiri berjibaku kanggo sukses di kegiatan emutan sanes kanten harta tanagi sanes kantena kanggo sukses di kegiatan. Mudah-mudahan naon rupi hal anu parantos dikorbankeun sehingga jantenkeun hiji kaberkahan dina hirup urang di alam dunia, oge sampeun jaga isuda di akhirat teu amal anu nyalametkeun urang di akhirat, amin. Ya Allah ya Rabbal. Oge hormatin pribados sadayana hadirin wal hadirah, kaum bapak, kaum ibu, nu sepuh nu anom, para siswa, para siswi, para santriwan santriwati anu alhamdulillah dina kesempatan anu mulia ieu tiasa sesarangan di tempat anu mulia ieu niat sadayana sami sae insyaallah. Mudah-mudahan kumpulna urang lain sakadar di dunia tapi malah dugikeun ka akhirat aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala, amin. Ya Allah ya Rabbal. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Urang sadayana peryogi bersyukur margina dina kesempatan anu mulia ieu Allah Subhanahu wa taala masih keneh maparingan kesempatan ka urang sadayana kanggo ngalaksanakeun amaliyah, kanggo ngalaksanakeun amal peribadahan anu tinangtos sagala rupi perkawis anu dilaksanakeun ku urang, terutami anu karaos ku urang dina waktos anu mulia ieu teh teu aya sanes Allah nu ngresapkeun, Allah nu mere nikmat ka urang sadayana. Sehingga mudah-mudahan kurang cek paripawasna maksakeunana urang ngahadiran kana ieu
ieu majlis. Urang sadayana ngahadiran kana ieu kegiatan, urang ngahadiran kana ieu haflah mubarakah. Anu cek paripaos lamun ngukur kana ukuran nafsu buat teuing loba keneh nu teu pati purun, tetapi urang diberi kanikmatan ku Gusti Allah. Allah ngerasakeun dina waktos anu mulia ieu urang tiasa kumpul ngariung dina ieu kasempatan, ieu nikmat anu prayogi disukuran ku urang sadayana. Alhamdulillah. Karena kadang tawis kieu punten anu kasuhun, ketika seseorang bersyukur terutama galibna di urang hanya sebatas ketika boga harapan, boga cita-cita dikabul ku Gusti Allah, karek urang syukur. Ketika seseorang diberikan penyakit oleh Allah Subhanahu wa taala dan penyakit itu sembuh, karek urang syukur. Ketika seseorang biasa nak loba duit, akhirnya terboga duit, nalika kembali ini jadi boga duit, karek urang syukur. Biasanya kagalipan manusia hasil cita-cita karek syukuran, sehat tidak penyakit karek syukuran, loba duit tadi tidak eueuh duit karek syukuran. Apakah hal tersebut ulah syukuran lain berarti ulah syukuran prayogi dina momentum naon bae oge margina syukur kewajiban di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan janji Allah la in syakartum la azidan. Nah, intikna orang yang bersyukur bakal ditambah-tambah lipatan-lipatan rizkina ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tetapi anu prayogi disyukuran urang lain sabadar tadina urang gering jadi damang, tadina teu boga jadi boga, tadina urang hayang hasil cita-cita urang karek hasil lain sebatas kitu margina nikmat pamasih ti Gusti Allah. Allah ngadawukeun la tuhsuha moal kahitung pae nikmat pamasih ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ketika lamun urang ngaragap kana diri urang, Allah mere fasilitas dina panca indra, salah satu contohna ketika urang ngagaduhan panangan, urang teu pernah ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, ya Allah pasihan abdi tangan. Ka Gusti Allah urang teu pernah ngadoa, ya Allah pasihan abdi panon. Tetapi karena keadilannya Gusti Allah geus papasihan fasilitas ka urang nya tangan nya panonna oge sareskan dan panca indra. Tetapi ketika Allah cabut keberkahan daripada misalkan tangan urang nu tadina sehat ayeuna jadi teu damang, anu tadi tiasa digunakan ayeuna jadi teu tiasa digunakan, karek di dinya urang ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah damangkeun tangan abdi. Lamun cek Gusti Allah teh beuneuran ki ari kamari keur waras ka mana bae eta leungeun dipake naon bae. Ketika panon urang diambil keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, tadina caang, tadina jelas ayeuna jadi tegas, karek urang ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah damangkeun panon abdi ari kamari keur waras ka mana bae. Selalu seperti itu. Maka mudah-mudahan urang sadayana nu hadir dina kesempatan anu mulia ieu bentuk syukur urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala tina sagala bentuk kanikmatan pamasih ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Margina lamun urang ngitung kana kesehatan, urang ngitung kana materi, ngitung kana cita-cita, contoh kana materi, urang moal bisa ngumpul materi. Lamun urang dieu ceuk paripaosna ibu bapak sadayana nu hadir ceuk paripaosna lamun urang prayogi teu ku artos kinten-kinten 100 jutaan garaduh di ibu masing-masing. Ibu garaduh teu sok we da mah di padol ku abdi oge ibu. Gaduh teu kinten-kinten lamun aya anu bade masihan artos ka ibu ngan mentatukeun jeung cepil ibu sabelah. Rek dipasihkeun moal sabelah ibu. Jaba sok katutupan putiung ieu keukeuh moal dipasihkeun, lamun samiliar mane dipasihkeun moal. Ternyata berapapun nominal uang fasilitas pamere ti Gusti Allah, lamun kudu ditukeran urang teu sanggup jeung embung keudana leres. Maka ucapkeun alhamdulillah dina kesempatan anu mulia ieu wasilah pamirsa ngundang ka urang sadayana, mudah-mudahan jadi nambahan rasa syukur urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah memberkahkeun kana kehidupan urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal. Oke urang sadayana hadir dina kesempatan anu mulia ieu dina raraga peringatan Isra Sidarang di Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dia sing termasuk bentuk urang rasa cinta, ngabuktikan rasa mahabbah urang ka junjungan urang sadayana, ngabuktikan rasa cinta urang ka junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga urang tiasa ngamaksimalkeun diri urang sadayana sebagai umat Kangjeng Nabi anu diangkeun jantan umat Kangjeng Nabi, sehingga isu kanjaga di yaumil kiamat urang nginginkeun syafaatul uzma di mantara. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pangapunten anu kasuhun pami disebatkeun isin isin abi ku pangarsa di dieu. Tetapi dalam kumaha paeun simkuring dongkap kali tabaruk ku ieu kegiatan. Mudah-mudahan simkuring ngingkeun berkah ka ieu kegiatan. Amin ya Allah ya Rabbal. Salib nulingakeun pami abdi aslina ti Raja Desa. Jadi ieu lumayan ka dieu teh beda kabupaten lah. Kabupaten Ciamis jeung Kabupaten Kuningan walaupun ujung pada ujung. Abdi ti Herang kalarasan tinggi dongkap tadi alhamdulillah, mudah-mudahan jantan wasilah silaturahmi urang sadayana katampi ku sadayana, mudah-mudahan urang terjalin silaturahmi lain sakadar di dunia tapi babarengan isukan di akhirat aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Urang sami-sami dina peringatan ieu minimal ieu ketika judulna memperingati Isra sinareng di Mi'raj dengan Kangjeng Rasul, maka minimal ayat 3 poin. 3 poin pertama, lamun urang memperingati berarti urang ningali kana kosakata memperingati tersebut ayat kata baku lamun cek budak sakola. Kata baku tidak memperingati atau peringatan yaitu ingat. Muncul kurang dieu mah berarti ingat lalawanan ingat naon ibu? Poho. Ari urang kagolongkeun jalma ingetan kagolongkeun jalma pohoan. Urang mah da memang aya qaidahna al-insan mahal fata wal nisan kagolongkeun teh urang mah pohoan. Bisi teu percaya bapak-bapak tanyakeun ka ibu-ibu. Ibu-ibu ari ngalahirkeun nyeritah teu? Nyeritah teu? Nah geuning nyieun deui. Jadi urang mah dibere poho we waktu nyerita ngalahirkeun teh da hayu poe nyieun urang teh. Sapertoskeun dina taun kamari Isra sinareng Mi'raj di dieu aya pangaosan. Emut keneh ajengan ngabahas naon? Kan urang mah geus poho. Maka karena kita merasa orang yang sering lupa, maka perlu urang mah diingetan. Insya Allah, sehingga mudah-mudahan ingetna urang sadaya termasuk inget ka Gusti Allah. Nucet Gusti Allah nyebatkeun ala bidzikrillahi tatmainnul qulub, sehingga elingna ka Gusti Allah anu matak hate urang jadi tenang. Mudah-mudahan peringatan Isra sinareng Mi'raj Kangjeng Rasul ngajadikeun hate urang tenang, zahir sinareng batin dina badan urang dipasihan ketenangan. Amin ya Allah ya Rabbal. Anu kaduana, ketika orang memperingati berarti ada orang yang diperingati. Lamun orang memperingati peristiwa Isra sinareng Mi'raj Kangjeng Rasul berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina posisi siang anu mulia ieu Rasul keur diperingati kurang, Rasul keur diemutan kurang, Rasul kurang keur dibayangkeun kurang. Nah geuning kurang kudu diperingati tentang Isra sinareng Mi'raj Rasul. Padahal sering orang mengatakan ini tidak ada dalilnya, ini perbuatan yang memang tidak ada dari zaman Rasul. Minimal orang jawab kieu we. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelang akhir hayatnya, yang terngiang dari benaknya Rasul adalah ummati, bagaimana nasib umat kaula. Rasul ingatkan kaula sebagai umat, hari orang ingatna sejauh mana ka Kangjeng Rasul. Orang mengulang daripada sejarah, ngemutan karena sejarah, diemut orang ditelaah sejarah Kangjeng Rasul, seakan orang nambah rasa cinta orang ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, karena Rasul yang paling diingat itu adalah umatnya. Bahkan nalika Rasul disabut nyawana, nalika syakaratil maut dicabut ruhna Kangjeng Rasul, karaos nyerina dicabut nyawana, Rasul nyaurkeun ka malaikat Jibril, wahai malaikat Jibril, kieu ari dicabut nyawa teh.
Nah nyeri kieu dicabut nyawa teh leres ya Rasulullah. Umat kaula ge akur jadi sapertoskeun kieu leres ya Rasulullah. Rasul ngangkatkeun pandangan ngadoa ka Allah, ya Allah timpakeun ka nyeri dicabut nyawana umat kaula kajeun ku kaula ayeuna karasa umat kaula ulah ngarasakeun. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Saking emutna Rasul kalau jadi umatna, nah ulang sebatas sebagai umatna, di sejauh mana mengingat Kangjeng Rasul. Maka ini adalah pembuktian orang cinta Kangjeng Rasul, orang ingat Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan ieu nambah-nambah karena keberkahan orang di dalam dunia. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Anu katilu berarti ketika memperingati ada orang yang memperingatinya. Siapakah yang memperingati? Mudah-mudahan orang termasuk jalmi anu memperingati karena Isra Silaturahmi Mi'rajna Rasul, sehingga orang merasa bangga ku ayeuna Kangjeng Rasul, orang merasa bahagia dengan adanya Kangjeng Rasul karena syafaatul udma isukan jalma cek paribasana moal salamet lamun deungan syafaat di Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan orang sadaya ngingkeun syafaat. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sa'alit kenapa kita harus mengingat kepada Kangjeng Rasul? Di antawis dina kisah Maulid Nabi anu tertera di dalam kitab-kitab ayat disebutkan ketika waktu kelahiran Kangjeng Nabi ayah hiji pamannya Kangjeng Rasul anu eta pamannya Kangjeng Rasul teriman ka Kangjeng Rasul namina Abu Lahab. Abu Lahab adalah pamannya Kangjeng Rasul anu dinas dina Al-Qur'an bakal dijadikan ahli neraka, bahkan istrina wa mar'atuhu bakal dijadikan ahli neraka. Na'udzubillah min. Tetapi dina waktu kelahiran Kangjeng Rasul, dina waktu kelahiran Kangjeng Rasul eta Abu Lahab diwartosan ku jadi hamba sahayana bahwa Siti Aminah geus ngalahirkeun putrana bunga anu kacida waktu sarita. Sampai kabungah tersebut dinampiaskeun ku ucapan anjeunna, wahai anjeun sebagai hamba sahayaku, mulai detik anu ayeuna anjeun tadina hamba sahaya, ayeuna mah anjeun jadi jalma merdeka. Ayeuna anjeun jadi jalma merdeka. Bakating hubunganna dilahirkeun ana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu akhirna sebagian ulama mengatakan engke dina neraka eta Abu Lahab setiap poe Senin siksaanana diringankeun ku Gusti Allah. Padahal diringankeun karena dinten Senin hari kelahirannya Kangjeng Rasul eta Abu Lahab pernah bunga dilahirkeun anak Kangjeng Rasul. Atau komodi sebagai urang sebagai umatna Abu Lahab cacat-cacat, Abu Lahab jalma lain Islam, jalma kafir, jalma ngamusuh ka Kangjeng Rasul. Dengan adanya Kangjeng Nabi, dengan kelahirannya Kangjeng Nabi diberikan keistimewaan ku Gusti Allah. Atau komo urang sebagai umatna perlu bangga dan perlu bahagia karena dilahirkan anak Kangjeng Nabi Muhammad. Oke, naon rupi fasilitas sejarah tentang Kangjeng Nabi, urang perlu bahagia karena jalma mual salamet lamun deungan syafaat di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mudah-mudahan urang sadaya sing kawulkeun golongan-golongan anu beruntung. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Urang sadaya acana ngalap berkah ku ieu kegiatan, ugi ngalap berkah ku ieu sasi. Urang sami-sami aoskeun doa anu biasana pangaosan doa antara urang familiar dina sasi Rajab anu unggulna Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhana wa hasil maqasidana. Urang sami sasarangan tinten-tinten bios sami sasarangan urang maoskeun doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana wa Sya'ban wa balighna
Gusti ngaberkahkeun sasi Rajab sareng Sya'ban. Mugi Gusti ngaberkahkeun sasi Rajab sareng Sya'ban. Mugi Gusti ngadugikeun kana sasi Ramadan. Allahumma barik lana wa balighna Ramadan wa hasilna qasidana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa salli Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa biha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril sali wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan Allah memberkahkan kagoisasi. Amin. Dan tidak sangat mungkin ulang karena sasi Sya'ban dari ayat dina keberkahan. Amin. Oke, mudah-mudahan singgungi karena sasi anu memang sasi anu mulia bukosna sasi Ramadan. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Oke, ku sholawat anu nembe sholawat tibil qulub sholawat sifat mudah-mudahan sing ngadanteun urang sadayana didamangkeun tina sagala rupi bentuk panyawat dohir sinar batin. Amin. Ya Allah ya Rabbal, selamat di dunia, selamat duit ke akhirat. Amin. Lembur urang mudah-mudahan dijauhkeun tina pancabahya. Amin. Keluarga urang dijauhkeun tina malapetaka. Amin. Lembur urang dijauhkeun tina wabah-wabah anu ayeuna memang nuju di Indonesia sangat dipikahariwa. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ayeuna memang aya hiji wabah. Wabah tersebut memang sisi mematikanana saurasna paminingali karena penyakit anu memang can aya obatna diantawisna HIV/AIDS, tetapi penyebaran penyakit HIV/AIDS itu bisa menyebar lewat sentuhan kulit, lewat jabat tangan, cuma bisa melalui cairan. Lamun ludah, atau napi darah, atau napi sperma, karek mungkin bisa nular.
Tetapi wabah virus corona ini hanya sentuhan kulit itu bisa menyebar. Itu bisa menyebar. Naudzubillah min dzalik. Di Indonesia duka sabaraha ayeuna nuntos terkena penyakit tersebut. Bahkan di kamari simkuring ngetepang asar di Masjid Agung Ciamis aya informasi daerah Tasik ada 3 orang yang terkena. Mudah-mudahan kuningan aman, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Karena ini berdampak sampai kemarin kejadian di Arab Saudi, pemerintah Arab Saudi terutama Mekah menyetop orang yang mau beribadah umrah. Paminingali ayeuna urang dina pemerintahan dina media sosial baik itu Facebook, WA, sadaya tentang gambar itu posisi Ka'bah lengan kosong itu leres Pak. Disterilkeun eta Ka'bah waktu sarita. Cuma ayeuna terus dibuka deui, bahkan jamaah umrah untuk Indonesia di tanggal-tanggal sekian sudah kembali dibuka. Intinya karena memang posisi penyebaran virus tersebut bisa melalui udara. Bahkan dianjurkan untuk memakai masker dan sajabina. Di tempat-tempat tertentu ada deteksi di daerah kota. Termasuk hal yang unik bila mana di daerah kota seorang pemateri misalkan anu bade tablik, bade ngawas itu dicek suhu tubuhnya. Lamun 37 derajat itu disuruh pulang karena ditakutkan terkena penyakit tersebut. Itu di Indonesia saat ini. Atau kamu lamun daerah Arab, daerah Mekah yang saya sekarang terus jutaan manusia hadir dirinya, 1 orang saja bisa semuanya terkena. Naudzubillah min. Termasuk Indonesia pertama tadi mana di Depok 2 orang. 2 orang itu wanita berusia 30 tahun, wanita berusia 60 tahunan itu terkena. Naudzubillah min dari ternyata karena Indonesia pernah ngaku bahwa Indonesia aman dari virus tersebut, tetapi negara lain menyebutkan, bahkan ahli menyebutkan negara anu bisa meyakinkan negara tersebut aman, termasuk Indonesia. Karena di Indonesia ada orang Jepang, terus di Indonesia datang ke Jepang kadeteks, beliau terkena penyakit tersebut, gitu ya. Anu dikhawatirkan jangan rumah jadi sedih kemudian ternyata warga Depok tersebut. Kita bukan berarti menyudutkan seseorang, lain berarti orang merasa lebih baik. Ternyata terkena virus tersebut gara-gara menemani orang luar negeri untuk dansa di malam Valentine. Gara-gara jalma doraka saurang anu akhirna Indonesia berimbas seluruhnya jutaan manusia. Naudzubillah min. Berarti yakin ketika maksiat dirinya aya masalah, leres ketika taat dirinya aya manfaat. Maka lamun aya jalma doraka, aya sok bahasa kieu nu doraka urang. Mun digeuykeun teh naon urusan maneh nu mabok urang, nu lacur urang, nu judi urang, urusan di mana? Justru ketika seseorang ngageuykeun hal tersebut tandanya ada Allah ketika nurunkan balik lain kerja menurunkan rumput, tetapi sekelilingnya bisa kekenaan aja di Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillahi min. Dari mudah-mudahan dijaga diraksa, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Urang tawakal ka Gusti Allah dan sebaik-baiknya urang gantungkeun diri nyaeta urang ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan urang disalametkeun, amin. Keluarga urang diselamatkeun, anu di kota, anu di mana bae mudah-mudahan salamet sadayana, amin. Anu tos terkena penyakit mudah-mudahan Allah saengga ngadamangkeun, amin. Ya Allah ya Rabbal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Salih painten simkuring ieu waktu tos tabu 2:40 paminingan karena waktu adan kira langkung setengah jaman deui atau 20 menitan deui. Urang kabaru we salih painten simkuring ngabahas tentang Isra Silatul Mi'raj. Mudah-mudahan tentang kemanfaatan karo sadayana, amin. Simkuring teu merasa saya lebih baik, simkuring teu merasa simkuring lebih biasa. Di dia aya pangarsa, di dia aya sagala rupi. Orang-orang pintar, jami-jami soleh insyaallah. Sok urang ungkapan anjeunna canda ilmuna insyaallah ngajadikeun keberkahan ka urang sadayana, amin. Ya Allah ya Rabbal, doakeun pamirsa guru urang sadayana usiana tadi ditaros 900 tahun terus 70 tahunan, tapi katinggalan sehat luar biasa. Mudah-mudahan sing sehat, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Karena usia 70 tahun masih kena seperti sekian ini ajaib.
Di saat orang di umur orang usia 70 tahun habis kayak penyakit segala rupa bisa raya. Mudah-mudahan mantana maksudnya orang masih membutuhkan rompi berjalan, orang masih membutuhkan nasihat, orang masih membutuhkan ilmu. Mungkin panjang suatu barokah. Amin. Ya Allah ya Rabbal